Ceuk saha anjing yeuh awewe teu bisa menggugat ka salaki anjing? Sia masalah goblok. Ceuk saha teu bisa anjing? Lamun pamajikan ge dijenyeri ku salaki anjing, pantes we anjing rek ngagugat mah. Sok ayeuna sia jadi salaki goblok, dipangsalingkuhkeun ku pamajikan, apa sia teu ngagugat? Sarua awewe ge kitu anjing. Ulah sok salah kata-kata majarkeun awewe anu ngagugat, dibejakeun awewe anu goreng patut, anu teu boga akhlak anjing. Sia mah goblok, salah goblok. Tergantung, lamun salakina nganyenyeri ka pamajikan, wajar pamajikan ngagugat anjing. Euweuh basa goblok, euweuh basa awewe akhlakna goreng. Sia ge jadi lalaki lamun akhlakna kitu patut, angger we anjing. Sok salah wae sia mah anjing, ari ngararomong teh goblok sia mah.